Lain kamarana nya ini arauh kieu. Jika nama ke eta we ayeuna mah sok. Keur di ari mana komo hujan kieu. Di salakina nya. Oh, nah itu di salaki. Nguseup biasa. Oh, heueuh dilakukeun Kieu mah nguseup. Di mongol kulit lakukan salaki dari boga. Geus maot nya. Tuh ngeranda ieu bebas randa. Sugan we kawin deui atuh. Yang kawin deui atuh. Tiris di dieu dan Kumaha ka mana ieu na tuh? Ini di mana nya? Coba anu rame di mana tuh? Ya. Apa ya kemarin mah ya? Ieu jajan sebelah gitu. Bagaimana nya? Oh, atas we di dieu lah, ka dieu lah, udah ka dieu lah. Iya tuh. Dieu lah. Geus, Sin. Di dieu. Rek naon sih? Sok ka dieu lah. Tapi lah. Sok di dieu, ih mun rese. Dinya tukang meureum. Curios budak dina beus sebelah. Sebelah nya. Daripada sebelah nyeblak dina Terus ada di buminya, di bumi si Ami. Si Ami, kemudian buka ka mana? Ah. Kami na bakal ke mana nih? Aja nya. Cicing lawe dari ieu. Nya, ke mana di hujan jeung naon? Kopi jajanan. Tuh, atuh seueur. Randa tapi loba duit, randa ge ieu. Loba duit Tuh, atuh mah. Pernah ngalonte di mana dah? Ladang, ladang lonte. Pinjol. Rek jajanan ku abi, abi kita gaduh. Kena ieu geus. Eh, kita teu gaduh kita mah da. Iya, iya. Oh nya. Abi mah rasa eta abi mah. Loba ieu. Karena pedit abi mah. Kasih pinjol abi. Pinjol asup deui. Haram. Hariwang. Kalau mie jajanan ku abi gitu. Jajanan ya. Jajanan ku abi ieu pokona. Kong hariwang ya abi mah. Oh, daripada hariwangnya. Ai itu kan sebelah kong. Aya di balik kale raya. Aya. Ah, si Ami. Eh, biasa. Naon eta ge mau sih. Iya, Umi. Iya, iya, yang deketan kali. Di jalan atuh sugan hujan jeung naon. Mending bawa ka imah urang itu malamnya nya. Nya. Di Bung Pare urang kepasakan we rek nyen surabi nangkub rek surabi cucu naon lah pokona mah nu ngopi. Era ku batur satiris-tiris di jero ieu. Anak sebelah. Jero nya. Nya baur di jero lah. Moal, ayo tong hariwang da jeung kolot. Tong hariwang ayo mah. Nah, kayak gerbak teh. Hasilnya atuh cai-cai ku hansip. Iya, iya, ayo ayo. Urang kolot ah. Ah, teu marah mah ya. Abi teh ti panggung campur aduk, suka mau campur aduk. Tadi bere naon jajan sebelah we kitu. Ya, sabari ieu we milarian pijoleun. Rarasaan teh nya. Rarasaan ieu teh rarandaan. Raranda. Tapi milari parawan tapi tadi. Oh, tarasa paranda. Parawan, parawan eta mah. Parawan, parawan eta mah ngasal keluar na hungkul parawan. Saya nu penting statusna. Asal statusna status parawan jero naon. Eh, atuh tetangga. Oh, tah can nikah berarti nya. Ike abi teh. Oh, ti paling mana Ece? Abi, abi mah ti paling tonggoh, abi mah nya. Tergantung suami kan. Randa. Randa mah rarandaan. Abi teh ateul, eta teh ateul. Sok beli bade ku duaan digesek moal nanaon. Tong digesek. Dikumaskeun. Tobroskeun. Geus tobros darangda eta. Tobros mah ateul teh sabaraha taun. Gimana salah naon teh. Oh, eta acan nikah. Acan. Kami acan nya. Payu euy kumaha eta teh? Sanes teu payu. Sanes teu payu. Acan. Acan aya eta payu. Acan anu hoyongeun kitu. Ada ari laki mah kan loba teu payu gitu. Hese payu. Si payu teh. Ka ieu geumpeur ieu teh nyarios-nyarios ieu geumpeur ieu. Sok we. Sok we abi mah. Da abi mah bebas. Terus susuganan we dina tungtung eta da ieu randa ieu pan menuju milarian susuganan we. Ini ngajodo. Ngajodo gitu. Mana yang randa we? Kok Can asaan deui. Iya do aya. Kudu diasaan heula. Rangda teh pemersatu bangsa gitu. Terus kayak ama ayeuna ngahaja ameng ka dieu. Sabaraha. Semakin di depan urangnya rada mah. Iya mah. Ayo yang sabaraha yang cumnya. Ditawar. Tong tawar-tawar gratis. Coba lagi seluruh hargaan, berapa gratis. Ya, abi ameng ka dieu. Puntennya punten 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 punten. Kayaknya itu si Ami sih ka dieu. Tuh, aya tamu kudu dibagiakeun ya buah pijodoheun maneh eta teh. Sugana teh Ami da Ulah mendaekeun gitu oge. Pasti ya. Kudu daek eta mah loba duitna sia. Loba duitna rangda ge ieu mah. Pengusaha gitu. Asal kudu kuat teh mental kadinya mah. Kuat mental jeung kuat iman kadinya mah. Kadinya gitu. Loba aya tilu jeung kuat fisik. Ah gitu tuh. Asal kuat di poligami. Ulah. Da biasana kieu. Di poligami mah. Nah, ah sudah bahaya banget geus di poligami ku lauk geuningan. Sudah mah. Tapi dileg-leg di poligami. Anu loba duit mah ieu da abdi mah kan masih sekolah. Iya iya. Ayo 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 sabaraha. Sok digayaan eta mah. Sabuan yang sabaraha. Gede bukannya 200 mah. Aduh, kagok 200 sebulan. Kurang hijau mah suaminya. Sok Ami ieu sabaraha ya Ami. Sok. Loba kitu. Ting di mana eta teh Mi? Di mana Mi? Teu ngabener maneh. Di mana di mana di eta na pinjol. Bisi mangkal itu teu Mang Dadang maneh. Astagfirullah. Di mana Lah seujon ya Ami. Di mana tuh? Iya teh hasil ngajual imah. Aya anu pantes. Imah anu mitoha jual eta kabagian sakitu. Banyak ngan sakieu. Henteu pang kawe budak naon segala beli motor, beli mobil. Ari ayeuna imah rek di mana? Aya si bapak, si bapak di dinya we. Di kolot. Henteu. Si bapak. Menurut kolot. Ayeuna teh boga betang. Ieu duit eta. Sama aing ngahutang haben aing dibayar henteu kasih itu kasih emak. Si emak lupa deui. Ah teh mah kasih engke we gua nagih sebab mah nu ka imah. Beuki gede, mana mending kene bayaran heula. Kan bari sugan aya bodyguard-na heuh. Nu bodyguard. Hayang mah nya. Kumaha teh bae diantep bae kieu. Bae antepkeun. Heula antosan. Kala ieu ieu ieu. Ngaraguan itu Caina ieu. Rabina encan asa. Tong ka aring ka. Erek naon atuh da eueuh deui. Eueuh deui. Kayak cai berwarna. Hujan Warna dia tuh. Itu itu kumaha ibarat we kumaha teh mun Moal, musim menang ngabondon Kan apa menang-menang naonna? Rek nyungkeun lah 200 mah jang bakal. Kayak gitu kan. Si Ami sih. Padahal mah tong eta cobaan heula we. Buang geus rapet terandana. Lah geus lila atuh maotna ge Geus bukan. Bade dicoba. Ulah tutung ayeuna ayeuna. Keur beureum. Beureum naon? Keur beureum. Keur merah merona. Eta mun ibu hari kitu eta bibirna eta. Randa mah kudu menor. Jeung kali-kali mah Sabaraha senti? Koneng eta teh anu oren. Aya itu ge anu ungu. Sabaraha senti mereka? Itu 2 senti setengah. Mahal teu bae. Paling eta mah make up 3.000-an nya. 3.000-an. Ayeuna mah Ke warung. Ayeuna mah keur loba duit bagi murid Anu jeung ngasuhin cap cap gunung nih. Pipa eta. Eta cap gunung. Jeung cap pompa. Kona Ngarokok. Aya tara tara ngarokok. Di dieu mah di luar we. Isi bami. Bade kecil ieu ngarokok. Jarum. Jarum. Atau bade mah ami gitu. Empat kali. Ngarokok eta mah dengan hiji deui apa urang kangge eta? Hiji deui nya. Hiji deui. Jadi nyokotna ngomong buat jarum gitu. Oh. Sesa, sesa. Baru saha eta? Menang mau di mana eta? Udah jarum. Eta tiwa eta tuh mah teu kumpit. Jeung hiji deui mah. Tara tapi ieu hiji deui kumaha ieu? Gosok eta mah. Harus ngaku da mah ngaku gosok kana ngarokok mah. Beli rokoknya. Sok atuh sok. Sama rokok. Iya kan ngemeh. Terang sifat abi kumaha deui ge bisa narimakeun abi. Tuh kan. Tuh kurang abi teh Kalau pikir-pikir di susuganan gitu lah. Mun rek ngala duit eta Apa adanya. Apa adanya. Kecewa. Cocoknya hujan gitu. Ya tuh, kumaha. Ayo gaya di kayak jikot ari hutang mah bebrek. Emang wah. Utang di mana-mana. Tukang gitu, om teh tukang. Ya tuh ieu. Bae dan geus yakin embungeun. Entah geus yakin atuh moal daekeun moal. Geus neangan tukang nguseup deui mana wanget ti lalap deui. Moal geus buka budak nih kata beli satu dapat 3 ah ieu. Kawin teh nya bagus. Memasak sugan geus beres. Oke, tapi ieu mah dibayarnya. Nah, sok abi bayar, abi bayar sadayana sok. Sok we ka. Siap. Oke, ngopi ah. Siap, siap, siap. Siap. Wah, wah. Tuh, kecil sih. Asli. Pantesan tadi dengan tukang seblak eueuh meureun. Ayana nu kieu atuh. Wah, dek mah. Asa gimana teh dibere dahar? Ah, antepkeun nguseup lah. Bala. Can tuang. Acan. Atuh lain bebeja ka dieu atuh meureun dibere itu aya uut badag meureun. Iya, Lumayan bisa oge. Jual hidang we ini sorangan ting kumaha ngaguguk useup nih. Lalap we. Duruk, useup lah duruk. Duruk ya. Mau jual, ya duit. Mantu omongin sugana kada RT kok di lesting. Oh, oh. Hayang mah si Lesti. Aya hayang mambung. Meh da nyari atuh di gebuk teh. Mending gebuk ku duit. Jadinya ayeuna mah ka DRT ka salaki datang sisa. Oh, benar. Tong kitu ka laki. Keur baik mah useup beunangan ieu laukna. Baik sadiakeun, balik ka imah jadi kopi. Oh, tong digebuk gitu nya. Heeh. Lamun mau duit gitu mah duit eta ge. Oh, lauk. Sakirana paharti asupkeun teh paharti mah gebugan. Kunci mantap. Lauk jual lumayan. Itu aya penghubungnya itu. Ayo mi. Aya. Nah, ngomongin panas ya. Heeh. Cameng bali na paham teh. Iya dan mendingan iya pasti kabitaeun ku ieu da. Asli. Apa nama ieu si mantap, si gebu mantap ieu mah. Yakin ayeuna. Pan itu geus beak. Jadi anu ningali ieu teu kebagian. Buatan saya enak sih. Eta barudak biasa pan anu dagang seblak teh. Oh, sok masak teh eta. Angkeh. Yuk mah eueuh cengkang ge. Eueuh teu ieu teu. Neangan sireum dinya aya. Tuh di dieu aya sireum hayang lada. Nah, sireum beureum. Coba duh cengek tinggal beungeut ieu sok dalada geura. Parah da. Lebih-lebihan nih lada deui. Ke orang tuang, ke orang tuang yos. Kemari cenah. Bisi naon teh? Kajauhan. Sonolak, eueuh nama. Silutah deui. Nah, jadi mah ka dieu uling. Siap. Cing deui mah nyeun. Mana kameramen arek mah. Segala aya. Aya atuh. Ieu ka dieu atuh gubuk. Ayo ngejedog we deh kameramen teh. Ah, ieu mah kudu ngalengkah kameramen. Aduh, ayahna. Hei, dia deh tuh si beak kameramen. Maaf, maaf, maaf. Eta kameramen suka main eta Ini ieu ngopi. Maksudnya Udah mah, engke di belakang lah, di belakang ngomong teh. Nami apa nggak teh suujon gitu teh. Kan bisa nyegi gitu apa nama? Powernya. Power ya. Anjir minum nya. Oh, ting ka mana? Rasanya ikut ikut. Ini mana aneh teh. Kamu di tanah ka dieu atuh da urang sarua. Da curiga mangkal sih eta mah. Kumaha dangdanan kieu atuh. Oh, mah mah lalaki ieu mah teu. Meureun ieu mah urang Kamari we saranjem sok narokeun naon eta. Heueuh nya. Didodog. Didodog we sih. Bogana dengan sok jodog. Tapi duit loba. Duit loba pan geus curiga. Hutang teu kabayar ya. Heeh. Kela ari pinjol minjem di kumaha eta? Hayang pinjam sarua kan. Diinjem atuh. Nah, mun rek injem ka si emak. Mbak, mbak. Aya pokona mah engke lamun aya ka dieu. Kamun kumpulan aya gerak. Engke pokona mah di tukang nomor WA na ka dieu. Oke, di WA we semua. Ka dieu we atuh. Ka dieu mending da ieu nu rek nginjem lagi ieu. Saha Rek nginjem. Pan Ieu nu rek nginjem lagi. Tilu. Padahal mah ya si ieu minta. Ya kudu boga imah naon. Mah imah gitu. Imah gini kolot gitu. Ah, naon aya gelas butut oge bae si mama daekeun. Pasti. Engke geus mah. Eta ge heuh tong jauh teh. Keluar. Beda anjing. Oh hayam sok araropi. Ngeunah bubukna akibat anu keur Waduh, sih lagi suara. Mah teu kacirian nyokot loba kitu. Mana mah kabisa natuang jeung modal. Rasana teh kitu we. Usia paralogeun. Utara maneh. Oh jarang tuang, jarang. Jarang meuli sorangan, sih mah mentaan. Minta tuluy, tapi duitna loba. Apaan? Duit keur dahar orang minta, keur budak, orang Kacirian teh pikarunya keur duit anu keur semua teh teu we ditabungkeun kitu. Ya eta memek kan. Mana mah? Iya. Hidup balik adik deh. Emang ditokong. Kacau gitu, mah teh moal Untung ieu terongna paraeh. Heeh. Lamun hirup. Udah rakyat wah aya. Kumaha we? Ieu berat, tong poho subscribe nya ka Mod Channel sareng ieu hiji deui tah. Iya, suka main campur aduk. Kita kolaborasi collab di nu disebut collab collab teh ieu kumpulan gitu. Kumpulan naon? Lain kumpulan MBK lain atau Bang Emok sanesnya. Kumpulan collab. Apa collab? Subscribe. Subscribe channel. Naon teh? Waduh urang teh. Tong hilap subscribe, like, comment, and channel. Nah, gitu. Channel Sukamahi campur aduk sareng Mod Channel 1000 hiji. Nah, bisa aja ya. Mantap. Assalamualaikum. Wah.